Hari eta jelema keur naon di dinya? Aduh, aing geus rupa-rupa wae. Cek. Aduh, cek keur naon di dinya? Naon goblok? Aduh, cek keur naon di dinya? Aing keur neangan putri duyung. Putri duyung mah di laut lain di dieu. Nyaho aing ge setan. Keur naon? Neangan tutut aing. Tutut. Heeh. Jang saha, jang saha? Aing nu pesen. Anu pesen? Heeh, orang Korea. Orang Korea. Pesen tutut. Wah, bener, Cuk. 2 juta cenah sakeresek. Nih sanu meulina 2 juta. Aduh aing Korea ditipu ku aing. Blow on dasar. Itu 2 juta daek teu, Mister, daek cenah. Ayo. Bisa ngasakan eta teh. Mun 1 juta bisa teu cenah. Bisa, ngan sia ngala sorangan. Lain itu bisa ngasakan ah. Henteu mana tadi masak. Oh, tadi masak. Heeh, hari teh aing keur jeung Korea hiji deui nu karunya mah. Oh, oh. Aing kan di eta di naon teh di rumah makan. Heeh. Aing teh mesen tutut. Sadogot tak kamahina teh. Ini apa cenah? Lebok we cek aing teh. Dihakar, pan urang mah ngadar tutut di kecotan nya. Heeh. Di cuk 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 gitu. Mainnya mah digayem kabeh ong. Disangka geus asak meureun jeung cangkang-cangkangna. Cangkang-cangkangna dahar teh meureun. Oh, peda panas. Digebra digebra teh. Atuh tutut nah harees goblok. Aduh, aing tutut teh dahar berani geberaan ku manehna. Di dahar teh kabeh jeung cangkang karauk-karauk jiga sukro. Aing atuh gugusina geretihan. Diperban mah ka rumah sakit di bulan digugusina. Ada tuh bisa barangkakan bejana mah paeh cenah. Ayeuna Korea hiji deui tah ka aing mesen tutut. Oh, naik dikitukeun kos kamari. Henteu lamun maena digayam deui ku aing geus dikusrukeun beungeut kana mangkok. Petak nak naon tuh bejaan ku ece. Iya, pan meureun deuleu aing kok piceun. Aing mana meureun nyangkana ah teu beukieun meureun urang dieu mah. Teu beukieun cangkang tutut waduh gayam kan ku manehna korauk-korauk cai teh bokan cukro goblok. Aing kuat buriang bucelik panona ge. Mana aing geus menang can? Hah? Geus menang can? Can punggul nyala rumput aing datang goblok ngawon. Nyawa jeung datang kos kieu cenah. Goblok ka mana tut? Jangan semua yang heula nya. Ah, aing keur menang ieu lah. Ah, jelema teh molor wayah kieu kok aing digebah sia. Sia. Molor we. Telat atuh telat. Telat. Luas. Luasna telat. Balikan deui tuh. Balikan deui jor we aing kudu balikan deui mah. Goblok ya aing ngeunah. Aing bermimpi hidang. Ya. Ya, ya, lain lain eta ngomong ece ngadar naon sih? Aing? Heeh. Aing tas ngadar sate. Dar sate. Heeh. Ih, geuning bauna boti kotok. Ye, tadi teh aing parek ngadar sate teh. Ku aing teh dihuapkeun. Heeh. Satena murah kana teh kotok. Murah. Heeh, ku aing cokot teh huapkeun we ah. Satena. Teh kotokna. Goblok. Hayo sia. Nek nyopet rambutannya. Nyopet naon sia nu nyopet? Ah, eueuh eta nek nyopet rambutan sia. Naon batur aing rek ngala kalapa goblok. Ho, mana kalapa hari eueuh? Ih, mah aya di dieu goblok tangkalna. Lah terus eta ka mana sok? Geus sia datang lobo mah. Goblok. Geus dumuk eta rambutan aya di luhureun eueuh. Ih, jangan kalapa. Kalapa kalapa alasan we jeung alasan eueuh mah. Kalapa na mana? Bisa wae eueuh mah. Tadi mah aya di dieu sia datang lobo ah. Aneh, kumaha sih dumuk eta tadi luhur ta rambutan tah baleureum yo sok sia. Heeh, aing arek ngala kalapa. Bebeja heula atuh makana. Heuh. Saha goblok? Nya kana bogana. Kebon aing ieu. Kebon suku kumaha? Kos ge boga kebon atuh aneh aing mah. Ah sia mun rek nyopet kalapanya. Nya, tapi heula keneh eueuh sih sebenarnya mah. Kawe ka aing goblok sia. Aing kapeulaan dumuk. Heulaan heulaan sia. Tuh kan ya. Uyung. Kanyahoan sia. Aduh aing.